da kamari mau bulan puasa da wayah kita itu da Gusti ningali cucungu kemapa kawas kormati Makkah ningali panggero piring kawas kue odading jauhkanlah kami dari ninyuh sarimi jauhkanlah kami dari hitutna cai atuh lamun di Cikuya di Brebes di dieu jam aya jalma ka masjid jam 1:30 rek salat asar eta jalma geus jadi panitia surga eta haram jadah ieu lalur atawa nyieun karuksakan teh maksiat teh cucu ini teh cuman di ditu mah loba manuknya abunya japate teh cuk ngarebu di ditu mah di masjid teh tinggal di mana buah cukup aja cucu ini teh hoya nya teu meunang eta teh cuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru ala ni'amillah. Nusalli wa nusallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, para ustad, para kiai anu ku pribados kalintang dipikah hormatur ditedak doana. Mudah-mudahan guru-guru urang nu hadir dina dinten ieu oge anu teu tiasa hadir sadayana sehat wal afiat. Ais pangampih papayung lembur, papayung negara, pangersa Bapak Kuwu Desa Kertasari, pangersa Ketua MUI BPD kalih LPM, Ketua Karang Taruna, pangersa Bapak Kadus atanapi Bapak Lurah, pangersa Pak RW, pangersa Pak RT, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, segenap ketua DKM nu aya di ieu wewengkon hormateun disim abdi, mudah-mudahan sarehat panjang yuswa.
Para jamaah sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, hormatan disim abdi, pamit lepat ieu teh pertemuan orang anu kadua kali na di Cikuya. Laras ce. Kunaon eceung haluk nundutan. Oge teristimewa Sohibul Bait pangersa Bapak Surkim, Bapak Haji Surkim Sunandar miwah Ibu Surkim, Ibu Tum kapan heuh salakina Bapak Surkim. Pandi urang mah salakina Asep disebut Ibu, salakina Ahmad disebut tah heueuh. Ibu Tumini. Nu mana ieu ibuna Tumini na ya? Oh, ngarendeng salakina nya. Nya. Mudah-mudahan ieu duyufullah, duyufur rahman wasilah pangulam anjeunna urang tiasa kempal ngariung di ieu haflah mubarakah nu sumping nu kasumpingan sadayana kenging barokah, anu sumping nu kasumpingan sadayana kenging rahmat, anu sumping nu kasumpingan sadayana kenging magfirah Allah. Cak dah cak aing situ mah ngobrol bae tadi pehewaeun. Pehewaeun pan haram jadi doang. Bo naon anu sumping nu kasumpingan anu sumping nu kasumpingan oh kasurupan atuh kieu atuh anu datang oh dibere lemes teh lieureun meureun urang dieu mah nya. Ha geus aing moal lemas-lemas. Hampura pak kiai nya. Hampura ieu. Heeh. Pak kuunya bongan aing ngomong lemes teu ka harti. Nu dongkap. Ulah juga situ. Tah. Anu dong. Loba jalma di ditu. Heeh. Anu dongkap nu kadongkapan pada sadayana ku Allah diluaskeun rizkina. Mudah-mudahan ieu nu sarumping sadayana anu teu acan tiasa angkat ziarah ka tanah suci awalan wa akhiron kalebet tukang son sinsem panghulananya atuh heuh. Mudah-mudahan sadayana tiasa angkat ziarah ka tanah suci. Imma etama ibadah umroh, leuwih utama ibadah haji. Sakumaha ayeuna lalakon Kang Haji Surkim. Mudah-mudahan tikawit niat awal dugi ka pelaksanaan aya dina kasalamatan. Salamet perjalananana, salamet paniatanana, salamet ibadahna. Lantaran teu saeutik jalma ti awal dugi ka proses akhir loba nu gagal. Itu. Hiji loba nu teu salamet tina niat. Haji Surkim di dieu ngondang sasaha pan ibadah haji ka ditu pan. Mimitina mah erek niat naon? Erek niat ngalaksanakeun parentah Allah kulantaran nempo jalma sakieu lobana mimiti hatena ngeleketek. Mimiti hatena. Engke mah aing pulang tidur disebut haji budak. Anjir, betul. Tah. Hiji jalma teu kos hewang tina niat. Nu kadua aya deui jalma nu naon anu gagal dina prosesi ibadah ritual di dituna. Makana aya bahasa engke dipayun kabahas. Aya ropas, aya pusuk, aya jidal. Ta eta teh loba jalma nu gagal berangkat di tanah air ka tanah suci kaditu
mulang deui ka dieu tapi manehna teh gagal lantaran teu bisa ngaraksa larangan-larangan pangharaman nalika ihram. Dua nu katilu aya deui jalma nu bisa angkat ka tanah suci tapi teu balik deui. Teu balik deui. Anapun urusan eta di luar jangkauan urang, di luar eta mah kakawasaan urang. Tapi mudah-mudahan harapan urang sadayana pangersa ieu Bapak Surkim sareng Ibu Dumini. Hah? Oh, atuh salah saeutik Bu hampura. Kot nyorongot ka ai. Mudah-mudahan ieu pangarsa Bapak Surkim sareng Ibu Tumini salamet dohir batina. Bu Pak daramang sadayana langkung barokah, langkung barokah tujuan nage rek ngalap barokah ieu Pak Surkim. Da bisa wae anjeunna ngayakeun acara teh di Jakarta lantaran sadidintana saurna teh anjeunna mah di Jakarta, di Cileungsi atuh Bogor dusun lain Jakarta eta mah atuh Bogor ja eta mah atuh heuh. Tah mudah-mudahan tapi da saur anjeunna di dieu ngayakeun di ditu ngayakeun ieu ngandung harti Bapak Haji Surkim sareng Ibu Tumini leres-leres sejak bebersih lahir tumekaning batin. Lantaran lamun jalma rek angkat naon ibadah haji, lamun jalma rek angkat ka tanah suci maka kewajiban nu pangheulana adalah tobat. Naon cenah? Tobat. Sabab laku lampah urang kabehan ieu kana ibadah mah mumul, kana ibadah masuk hararese, laer, kana ibadah masuk telat, tapi kana maksiat masuk tereh, ulah komo diniatan, teu diniatan ge sok kadang-kadang milampah sorangan, betul. Tak ku hal eta pangersa Pak Haji Surkim menyadari betul-betul bahwa beliau adalah manusia biasa, beliau adalah insan biasa, maka beliau pun menyadari betul-betul bahwa betapa banyak kesalahan dari langkah-langkah yang telah lalu. Maka hari ini beliau bermaksud untuk menyucikan hati dan jiwa. Bade dihapunten, bade dihapunten. Andai kata Bapak Surkim sareng Ibu Tumini pernah ngalakukeun kasalahan, bade dihampura, dihampura moal atos Pak Surkim. Pak Surkim bade ngahampura karena sadayana piraku bari nage nya, piraku bari nage nya rek naon moal ngahampura jalma ieu tenda dipasang segala rupa nepi ka ditu, betul. Tamatak ieu urang doakeun jalma nu ngahampura jalma jeung nu dihampura duanana bebas tina babendon Allah, amin ya robbal. Laju eta rek naon Bapak Surkim kaditu teu aya sanes sejak ngalaksanakeun parentah Allah lantaran cek ukuran agama dina takaran agama pangersa Bapak Haji Surkim teh ieu teh geus nisab. Tos naon cenah? Tos nisab ninggang dina engke tanggal 2 nepi ka take off gitu. Maka pangersa Bapak Haji Surkim jeung Ibu Tumini nasib kan gitu ya haji mah aya nisab aya nasib, aya nasib aya nisab. Bedana haji jeung rumah tangga mah ari haji mah nasib nu kuat. Naon cenah Bu? Ari haji mah nasib tuluy nisab. Ai rumah tangga mah nisab heula kakara nasib. Aya jalma kawin teu boga duit. Oh, yang dipolototan mitoha. Beda jeung haji, haji mah nasib nu kuat. Loba jalma teu boga duit tapi berangkat. Naon sebabna? Nasib nu kuat. Leres henteu Pak? Matak ulah leutik hate Pak, Bu, nu hoyong angkat jaroh ka tanah suci penta nasibna.
Yakin Pak Haji Surki mengge baheula boga pemikiran kawas urang. Ibu Tumini baheula boga pemikiran iraha berangkat haji. Tapi lamun geus nasib ayeuna ka sorang insya yuk lamun hayang nganjang ka tanah kelahiran Kanjeng Nabi urang maca sholawat heula. Siap maca sholawat siap maca sholawat siap. Yuk sasarengan saha jalma anu maca shalawat poe ieu muga-muga ku Allah dibere nasib jeung nisab kanggo jarah ka tanah suci. Sanajan cek ukuran dohir urang can katempo di mana jolna ongkosna beh mana urang pibakeuleunnana Allah maha beunghar naon cenah fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Allah maha beunghar sanes kanten nu aya di alam marcapada nu aya di alam dunia kagungan Allah penta ka Allah cu ulah kieu ceu mah aing ngapi manaon aya nu kitu aya aing mah kelar jasa budak eta nampo Ibu Tumini nya teu kabayang ta budak bisa berangkat haji baheula mah kuleuheu baheula mah cakutruk nya nya ieu mah omongan anu saluhureunana ieu mah omongan jalma anu saluhureun Ibu Tumini pan baheula mah pernah leutik itu mah nya ujug-ujug gede ngajenggelek kitu jangan tuh atuh meureun ceuk jalma-jalma anu Gusti heula teh itu nyangka nasib Ibu Tumini tah kan kitu teuh yuk matak ulah ngapaskeun diri jalma mah ulah naon cenah ulah ngapaskeun diri ulah ngapaskeun maneh ulah putus asa tina rahmat Allah. Yuk penta bangun semangat jiwa pikeun ngalaksanakeun perintah Allah di antarana nyaeta ngalaksanakeun ibadah haji. Saha jalma anu dina hatena ngreteg hayang angkat ka tanah suci ku jalan ayeuna ngamimitian wasilah maca sholawat ka Kanjeng Nabi muga-muga rizkina dibabarikeun jalan taatna digampilkeun sehingga aya manehna bagian keur tiasa ibadah di tanah suci. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Eta mah cenah ustad jadi musikan mama teu apal. Yuk ku abdi panginten di Pasihan sanes di Pasihan ku abdi panginten di Tuyun. Mudah-mudahan jalma nu ngadawamkeun sholawat ieu disebat di Ciamis mah sholawat wa barik. Sholawat naon? Di Ciamis mah disebatna sholawat wa barik. Sajalmi nu ngadawamkeun sholawat ieu mudah-mudahan dicaangkeun hatena. Nu kaduana turunanana diraksa. Nu katiluna mudah-mudahan rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Anu kaopatna mudah-mudahan kasabna barokah. Anu katilu umurna barokah. Anu kaopat mudah-mudahan turunanana barokah. Anu terakhir mudah-mudahan teu kaluar ti ieu alam dunia kecuali husnul khotimah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mangga dawamkeun cenah abi mah hoyong nu pondok seueur shalawat mah seueur mangga kantun raekna kantun resepna ngan niatan dina hate maca shalawat teh urang teh sejak ngadeheus ka Allah maca shalawat ka Kanjeng Nabi teh urang teh hoyong kenging rahmat Allah, kenging rahmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sadayana, bapak-bapak anu kupribados kalintang dipika hormat, ngahaja pangersa Bapak Surkim ngondang urang sadaya hiji anjeuna sejak nyuhunkeun dihapunten lantaran jalma nu mana nu teu boga kasalahan leres, jalma nu mana nu teu boga dosa kabeh ge moal lepas tina midamel sal tina milampah salah milampah kalepatan. Ku hal sakitu sebagai manusia yang beriman, manusia yang bertakwa nu ngarep-ngarep magfirah Allah, mun hayang dihampura ku Allah, hiji kudu daek menta dihampura, dua kudu daek mere hampura atos nembenya atos. Nah abi ngomong deui ngabahas deui lantaran perjalanan ibadah haji mas sarwajeng jalma maut, sarwajeng jalma maut. Naon benina beh mana sarwana hiji eueuh nu ngajamin Pasurkim jalma nu angkat ka tanah suci bisa balik deui sanajan bayar puluh-puluh juta, fasilitas pang mewahna pang canggihna moal aya nu bisa ngelehkeun kawasaning Allah. Kual sakitu di dieu pangersa Pak Haji Surkim carang Ibu Tumini ulah aya ulah nyokot pamuntangan kecuali muntang kasaha, ulah rek menta kasaha-saha kecuali menta kasaha, menta ka Allah, penta salametna jung bral sing salamet dugi ka tujuan tiasa uwih deui ka tanah air kalayan salamet. Hiji nu kadua ieu perjalanan teh rek ibadah lain rek piknik, rek naon cenah. Nah, kulantaran pangersa Ibu Tumini sareng Bapak Surkim teh rek ibadah ceuk, lain rek piknik. Ari piknik mah paling loba ge naon saminggu, paling lila ge saminggu, dina beh dieuna 3 poe sapoe, ieu mah di ditu lila lumayan. Otomatis waktu, tenaga, harta, betul? Semuanya dikerahkan. Rek naon? Rek ibadah. Maka ulah lepas dina tujuan awal. Rek naon pangersa ka ditu? Rek nyampurnakeun rukun. Rek naon cenah? Arek nyampurnakeun rukun Islam. Rukun Islam aya hiji, 2, 3, 4, 5. Nuh si bapak muga haji kan loba duit cuma. Ya cai saha ngajejer ieu. Tukang son ieu diinjem ku kula kajen. Bo naon ieu bo? Cai tingali anggap ieu agama naon cenah? Anggap ieu agama. Pasurkim tingali. Oh kudu ngadahar cauh heueuh nya. Ha tak tulikeun. Pan kudu gede tanaga kiai nya. Ai eta mah sok gerakannya mak gerakannya sok gerak.
atuh cau manehna ieu atuh menang meuli manehna atuh di dahar ku manehna heueuh ek naon sungut aing nu usil budak heueuh nya sok tah sok peupeun sok mumpung araya sok Pak Kiai ngopi sok nya sok tuh aya cau aya putu ayu aya gegetuk nu aing mah eueuh ge tisu padahal sok udah mau balik mah apaleun tuh ke pengarsa Pak Ustad Winanto Ustad mah cenah hampura we cenah moal di piringan rek di dusan cenah gitu Bu naon ieu Bu cai tingali yuk tingali ka dieu Pak Bu katanya Bu atuh eta si mah calanga pe kieu kabita eta meureun pasur kieu nempo ngadahar cau meureun tingali anggap ieu agama ramo aya sabaraha aya 5 ieu teh anggap rukun Islam agamana mana cai yuk ieu agama dicekel ku ramo tah ieu agamana ieu rukunna dicekel ku ramo kuat henteu tegep henteu diguang gawing ragrag moal ngos hewat moal lantaran karanggem kuatnya cek pokoknya asal angguk bebe itu mah geus aing mah karunya nu beh ditunya beh dia mah katemponya bebe itu mah kucap kecep we bongkol deula eta meureun nu dariuk di ditu mah meureun eta ngamplopna laleutik meureun aing mah pakowo di lemburan teh nya aing ngamplop di manehmu aing ngamplop di manehmu aing dahar sagala dikeruk aya nu kitu aya bedil nggak usah baper lamun ece baper kanyahoan ece lanjutkan oke kita lanjutkan yuk oke je nah pokoknya mah njih we metere ieu agam nah ieu rukun pake nyekel ieu pageuh di antara nu hadir kabehan iki uang sedoyo kabeh nggih ana sing angkat haji kekayaan aingnya atau ameh rada menyatu gitu nya ameh rada menyatu ameh berbaur gitu yang urang pan itu Jawa Tengah lain saiki kulonipun saking Jawa Tengah ge nggih ya pan urang Jawa Barat iya nu ngomong ya keur Jawa Tengah iya Jawa Tengah biasanya nah tingali ieu nu hadir ka harti geus ieu nu hadir kabeh rek bikang rek lalaki aya nu haji aya nu encan gitu aya nu geus haji aya nu acan sanajan umroh geus 5 kali can haji mah nya encan betul hab haji mah aya na ge dina bulan Zulhijjah dusun haji naon haram jadah doang Muharram Safar barang Muharram Rabiul Jumadil atuh sing meujeuna atuh Rajab Rajab Sya'ban
ujug-ujug puasa kumaha mimitina Rajab Sya'ban Ramadan Syawal Zulqa'dah ayo umroh mah rek bulan naon ge monggo bisa urang di rek umroh mangga bulan naon ge jig angkat kali itu tapi haji kudu dina bulan Dzulhijjah kartos saur Pak Surkim nembe abdi cenah umroh mah tos 2 kali udah can ngalaksanakeun haji dina bulan Dzulhijjah can haji gitu maksudna can nyuparkeun ka wajib artinya Islamna can naon can sampur nu hadir sadayana di dieu aya anu tos haji aya anu teu acan anu atos haji berarti campurna nu sampurna ngalaksanakeun rukun Islam teh berarti nyekal gelas teh pageuh Pak tingali mu tingali anu encan iya nu encan haji nu can ngalaksanakeun ibadah haji ngacir hiji cinggirna tah katingali pertinyi ragrag teu ngoleset aya keneh sabaraha naon ih ramo heueuh ramo usina syahadat salat zakat puasa tah matak pikeun urang anu can kaduga ibadah haji jaga syahad jaga sol jaga puas pugu cenah ieu cenah tahun ieu mah cenah kami puasa teu pati beres kamari mah betul oh kamari mah cenah tahun ieu cenah kami puasa teu pati beres Pak Kubu ai laparna mah sarua nu puasa jeung nu henteu sarua leumpang ngeuyeum-beuyeum kos keuyeub kurang cai nya unggal pendak jalma nyoroh coh nyiduh bisa disebut puasa betul air rasana mah sarua lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida betul lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida sok geura kamari mah bulan puasa da wayah kitu eta da Gusti ningali cucungu kemapa kawas kormati Makkah ningali panggero piring kawas kue odading jauhkanlah kami dari ninyuh sarimi jauhkanlah kami dari hitutna cai atuh bibir luhur mah teu nginum nganu handap nginum bukan di jero cai atuh masing teu lewat luhur ya pan lewat eta atuh sarua sebeuna ieu sarua bo eta kamari urang puasa teu pati sampurna lantaran loba teuing nuturkeun hawa padahal ari esensi puasa teh adalah menahan hawa mengendalikan hawa jalma anu gagal kamali bulan Ramadan jalma anu kamali bulan Ramadan gagal maka dawuh Kanjeng Nabi rogima anfur rajulin dakhala alaihi ramadhanu sumang salakha qabla ayyughfarolahu rugi jalma anu pendak jeung bulan suci Ramadan kemudian Ramadan berlalu meninggalkan dia tapi dia belum mendapatkan ampunan Allah padahal dirinya teh good
bantuan gitu buruh. Padahal dina bulan Ramadan teh good. Kot si abah nepikang ngacelah huntu dapat gede cing. Saking ku gede na eta bu kesempatan orang menang panghampura Allah, tapi aneh jalma kamari loba anu ninggalkeun kesempatan. Aya nu ngorek HP wae aya, aya anu balanja wae aya, aya anu nempo sinetron wae aya. Oh sinetron batur mah bulan puasa teh mangpang mungpung tadarus Al-Qur'an aya. Alhamdulillah. Batur mah bulan puasa teh mangpang mungpung iktikaf aya. Urang di dengan kuwu eueuh horeng nyeng celek we di jero masjid. Wih kuwu. Batur mah beres tarawih teh baralik kumaha henteu nyeng celek we di masjid. Mana kuwu horeng kakunci. Sukan aing iktikaf dusun si haram jadah. Horeng kakunci. Ngajakan pasaha, ngajakan Pak MUI hayu urang iktikaf kumaha ceuk kuwu engke we abi mah backup cenah kitu. Iktikaf mah leutik teuing cenah. Mereka kambing kap we cenah. Bo jalma nu kamari kaleungitan kesempatan bulan puasa teu sampurna batur puasa ieu batur puasa ieu henteu, batur taraweh ieu henteu tingali. Geus mah haji encan, puasa henteu, ngacir dua sabaraha? Nah, tinggal sabaraha? Tinggal naon tah? Syahadat, salat, zakat. Eta ge mun os. Ieu bororoah zakat, sodaqoh ge qor. Sodaqoh ge ek nanya aing ka ece bunga henteu resep boga salaki koret. Bapak tuh mata aing mata mung nanya aing mah ka lalaki mah heuh ongkoh aya jenisna ditanya cari cing we teh keur ngajawab disebut patung da udud disebut jalma ditanya teu ngajawab nyambunya Pak iya rarasan aing di kota ieu ngaji ieu lain di leuweung. Ieu mah raja nembalan heuy cenah. Pak resep boga pamajikan koret? Resep boga pamajikan koret? Iritnya. Tuh. Heeh dan nu koret mah kitu alasanna teh irit cenah gitu. Bu bororah zakat ieu mah sodaqoh ge ai hatena panas hatena panasan batur meuli kulkas hayang meuli batur ngirit motor hayang batur meuli sapi hayang batur kurban si eta mah kalah meuli tusuk. Ayo batur meuli motor, milu meuli motor. Batur meuli kulkas, milu meuli kulkas. Betul. Batur arisan, milu arisan. Kunon batur kurban si eta mah kalah meuli tusuk sate. Lain teu boga duit, koret. Da lamun nganiatkeun mah hate, lamun nganiatan hate da kaduga atuh satahun sakali kurban. Betul? Da eueuh di dieu nu saimah teu boga motor eueuh beunang ka itung dina aya lagi betul rata-rata motor teh geus lain barang mewah tapi kaduga betul leres tapi aneh sekedar kurban motor jeung embes mahal mana tapi aneh teh kaduganya naon nu leungit tekad naon cenah tekadna leungit Pak naon cenah Pak tekadna leungit niatna leungit mantak keur urang nu encan nisab zakat minimal daek sodaqoh Pak Bapak ieu mah boga salaki bororaah daek sodaqoh ka batur
ka pamajikan ge boga salaki boro-boro bager ka batur boro-boro bager ka dulur pamajikan eta ka dulurna sorangan koret bo lamun keur hajat kabeh panitia kot dileukeun delong berlang bo kot RT keur ngadahar cau kot kaseglong oh dileukeun ku pasarukim ibu-ibu keur naon keur ngeuretan bawang di dapur dipelongkeun bae ku ibu Tumini sieun dipesakan bawangna kitu jelema koret mah kitu loba kasieun jelema koret mah loba kasieun lamun batur ke dalhar teh kieu buhungna oh sieun meakeun dahareun kitu bo jelema koret mah loba kasieun pan kitu cenah tuh irit cenah tuh bo Pak nya ieu mah bororaah ka dulur pamajikan bororaah ka tetangga ka pamajikan ge koret hayang nyeng celeknya terang nyeng celek ha anjeun celek eta kitu nganclom nya ieu bororaah ka batur ka pamajikan kok kade bere awewe ulah sok kecap jahe bisi awewe hayangan meuli gengge apa gengge gelang di dia gelang ora priben ora pelit-pelit engko bo salaki rek tokoret kumaha da eceuna ge eueuh perhati matak lamun salaki rek indik digawe Pak antosan sakedap bade angkatnya mohon antosan sakedap geurah Bapak sing salamet sing lancar pada melan tiasa eueuh deui terus cium ku ibu leungeunna leungeun salaki teh saur bapak saha saur bapak Surkim teh mama ayah berangkat dulu kumaha cek ibu Tumini berangkatlah sayang hati-hati di jalan tuluy cium ku ibu Tumini teh tuluy kana keningna tah engke lamun bapak Surkim geus indit jauh ka karak ibu Tumini bo osok eta teh osok taranya jalma anu koret mah sok kaku naon cenah sok dileukeun jalma anu koret mah nyabut rokok kos nyabut keris hiji nyabut rokok teh betul kaku eta itu lu kayak Mas Winanto ya sok nyambut keris tara udud tawa sok diudud maneh nama kartos kakarak sabaraha tilu keur mah haji henteu puasa ge zakat tinggal sabaraha tuh tinggal 2 tinggal syahadat jeung salat hayu we ieu teh so hayu di guang gawing kieu betul kari-kari urang teh kari-kari urang teh poho salat teh nya rajin daek salat lalawora salatna betul mun di lalaki salat teh tidak berjamaah lamun di lalaki salat teh geuning taratuman berjamaah sok betah keneh digawe daripada berjamaah mun di awewe sok ngengke waktu nya awewe mah sok ngengke waktu barang pan geus naon teh geun geus rek beak waktu ceret be ayaan head rek kumaha coba lamun dia salat kaburu teh
loba awe sok engke salat. Bo ibu lamun salatna ditinggalkeun tingali bo ya tingali ya. Lamun haji na henteu puasa oge henteu zakat oge salat ka mana? Hah? Murag tah. Islamna naon? Runtuh. Betul? Dah ieu mah poe ieu urang nurak dibahas teh masalah haji. Acara nu diayakeun ku pangarsa Bapak Haji Surkim sing jadi semangat pikeun urang. Betul? Betul? Sok. Sing jadi motivasi pikeun urang. Mudah-mudahan urang tiasa nuturkeun jejak langkah anjeunna ibadah katana suci. Amin. Maka Pak Haji Surkim sareng Ibu Tumini pancepkeun dina hate niat lillahi ta hiji eueuh deui paniatan kecuali erek nyampurnakeun agama naon si iwang wing eueuh deui paniatan kecuali erek nyampurnakeun ibadah ka Allah nyaeta ku jalan ibadah haji. Al hajjul mabrur ari ibadah haji sadori yang sering kenaon al hajjul mabrur ari ibadah haji laisa lahul jaza illal jannah eueuh deui balasan ti Allah kecuali surga. Amin amin. Tuh. Lamun urang memang benar-benar hayang ganjaran ti Allah maka hiji posisikeun diri urang yen urang teh sejak nyampurnakeun rukun anu kalima lantaran ibadah haji wajib sote kanumam manis tato'a ilaihi sabila mampu didinya teh adalah mampu keur angkat katana suci mampu keur balik deui atuh Ibu Tumini ti diangkat ka ditu barang datang ka ditu bisa balik gitu da eueuh ongkosna misalkan rek naon di ditu dagang daun jadi mampu di dieu teh aya keur angkat ka ditu tiasa uih deui ka dieu oge aya bekal keur anu ditinggalkeun duanana arangkat ka ditu aya nu diimah naon kalaparan encan manis tatoa eta teh teh acan manis tatoa mantak dina rangka ngalaksanakeun ibadah haji sejak nyampurnakeun rukun Islam anu kalima teu aya pamaksadan eueuh deui paniatan kecuali tancepkeun dina hate ya Allah abdi ngalengkahkeun sampeyan ti bumi ka mana katana suci rek nyampurnakeun agama nyampurnakeun rukun Islam anu kalima sakumaha parentah Gusti mudah-mudahan abdi kalebet jalmi anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua Pak Surkim jalma angkat di tanah air ka tanah suci teh erek ngabuktikeun ngawujudkeun sebagai penghambaan diri urang angkat ti dieu ka ditu teh rek naon rek menghambakan diri ka saha ka Allah jadi jelas ulah kajebak ku naon ulah kajebak ku bentuk Ka'bah adapun takjub itu adalah sifat manusia ngan ulah kajebak ku wujud Ka'bah sebab urang salat di tanah air biasana bahasana mustaqbilal naon kiblati ayeuna mah ngajenggelek naonna kiblatna ulah disangka di Mekah pak eueuh pamusyrikan ka hade ulah disangka di tanah haram di tanah suci eueuh pamusyrikan justru ipis naon cenah ipis gitu kurang-kurang urang diasuh ku ilmu nama ya kurang-kurang urang diasuh ku ilmu nama loba jalma hate ngageser jadi nyembah naon
urang di dia kiblat ke mana? Mana kulon? Kaditu nya contoh kaditu we nya. Nah nu di dia ke kulon pan aya nu di ditu mah kawetan betul encan nu di ditu di kidul ka kaler nu di kaler ka kidul tah di Mekah mah kitu pas Pak Bu sadayana di Mekah mah kitu nu di ditu ka dieu nu di dieu ka ditu nu di ditu ka dieu nu di ditu ka ditu pokona mah heeh sok we uang lieur babarengan lantaran nu jadi patokan teh adalah Ka'bah adalah patokan kiblat pasurkim. Jadi nu kudu jadi keyakinan urang salat hareupeun Ka'bah lain nyembah Ka'bah tapi eta mah adalah patokan kiblat gitu. Patokan di mana jalma saantero alam dunia anu rek salat nyembah ka Allah maka berpatokan menghadap kiblat. Engke katingali ku ibu bapak. Adapun orang takjub maka itu mudah-mudahan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pengalaman kuring nalika jlok asup ka tanah suci, asup ka Masjidil Haram teh Gusti nu aya cek rarasan hate baheula mah nya baheula mah di lembur teh mustaqbilal kiblati ayeuna mustaqbilal Ka'bah katingali rei hate teh Gusti aya rasa syahdu rasanya seuri halam jadah aya rasa haru ulah komo naon ulah komo nu kakarak jlok kadinya ulah komo nu kakarak bantuan atuh ulah komo nu kakarak datang anu kakarak sakali cek paribasa pasurkim sanajan geus 2 kali umroh ayeuna bagian haji tentu beda momen beda momen lumatak sing panasaran HTTC sing naon cenah sing panasaran gitu beda ce urang salat biasana di lembur di dieu di tanah kelahiran urang isukan ketika urang tiasa angkat ka tanah suci jelok ngancepkeun naon nganyinjakeun sampean dina Masjidil Haram Gusti aya rasa ngeleketi dina hate naon sabna ieu teh tanah kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanah kelahiran sosok mulia pangmulyana saalam dunia pangmulyana sakolong langit ayeuna ku urang sekedap deui bakal kadampal ku pasurkim sareng Ibu Tumini di mana didinya pernah lahir sosok mulia sosok agung sosok nu dihina teu dibales ku hinaan sosok nu disakiti teu pernah ngabales dengan menyakiti kembali sosok nu sok dihujat tidak pernah membalas hujatan didinya tempat kelahiran Kanjeng Nabi maka cokot hikmah didinya cokot hikmah teangan hikmah didinya salila pasurkim ibadah di tanah suci pek korehan hikmah ku jalan ibadah bawa hate bawa awak panon ceuli letah sagala panca indera arahkeun kerahkeun kabeh supaya pendak jeung nu ngaran hikmah nu terkandung dina ibadah haji ulah ukur urang melong ka Ka'bah tapi hate malaweung Na'udzubillahi min dalik ketika engkau menghadap Ka'bah hadapkan hatimu kepada Allah agar dohirna urang mayun ka Ka'bah tapi hate mah madep ka Allah dohirna urang sujud di hareupeun naon di hareupeun Ka'bah tapi urang hakikatna mah bersimpuh di hadapan Allah. Ya, terima kasih. Hatur nuhun. Anu tos nyawer mudah-mudahan sing panjang umur. Anu encan teu tanggung jawab. Kapan ari umur mah kumaha Allah. Lain kumaha abdi. Da abdi ge kumaha? Naon salah ngomong? Atuh henteu. Atuh biasa ieu ge seroja. Oh, mending minum lah ya. Oh.
Ya, sahur Imam Syafi'i cenah ge lamun aya tamu di imah keur ngarot keur nginum tungkul. Tong dipelong. Makruh. Alhamdulillahirabbil. Pak Surkim, sadaya jamaah itu teh beda-beda pependakan deh. Sealam dunia jamaah beda-beda pengalamannya. Tergantung kedalaman tekad, tergantung kedalaman tekad. Matak lamun Pak Surkim ngan ukur erek nyuparkeun kewajiban tangtu bakal biasa-biasa bae. Moal aya pendak moal mendak hikmah. Tapi lamun Pak Surkim di ditu erek neangan ridha Allah ku jalan ibadah di ditu bakal karasa ku Pak Surkim. Karaos ku abdi mah kapungkur ogenan. Waktu tercepat di dunia itu adalah Madinah Pak Ku. Laras teu Pak Kiai? Waktu tercepat di dunia teh Madinah. Kota tercepat Madinah. Lantaran di Madinah mah Bu, yo. Di Madinah mah urang subuh teh ka masjid. Uih ti masjid teras ka hotel. Sarapan sabot ngantri beres tuang jam 8. Istirahat jam 8, jam setengah 10 geus rabul deui jalma ka masjid. Leres teu Pak? Nya rabul deui jalma ka masjid. Lohor beres lohor iktikaf jaroh kabaki asar we. Asar urang iktikaf atawa karoudoh magrib we. Nepi ka teu karasa eta geus 4 poe di mana? Geus 4 poe di Madinah. Akan ada masanya pikeun jamaah karasana teh waktu nyerelek teu karasa. Matak lamun dibawa lamun eta waktu nu sakitu singkatna teu dipake ibadah rasanya perpisahan denganmu. Sakitu lobana jelema saurang nu ieu. Nyusah. Rasanya pertemuan denganmu seumpama waktu. Gusti nu agung. Singkat Pak. Salila-lila lagi alah 40 poe atuh. Teu karasa yakin bakal karasa teh bagian balik we. Tah, lamun geus bagian balik Pak, lamun geus bagian balik komo lamun bagurang bagian ninggalkeun Madinah, duh eta karaos ku abdi mah ya Pak. Ketika urang erek ninggalkeun Madinah teh Gusti berat hate teh. Lain can meuli oleh-oleh icih cenah. Lain. Tapi aya rasa kesahduan anu leungit. Saya tahu masih dengan oleh-oleh wae. Naon nu leungitna? Hiji di Mekah mah. Waktu salat teh jalma eueuh nu cicing kabeh ngabrul ka Wasiraru. Ka mana? Ka masjid. Coba di lembur. Loba nu salat apa nu cicing? Tuh, hiji tuh bedana. Eta bedana berkah. Dua. Tingali. Ento. Iya. Yuk. Bagi yang kehilangan anak. Oh sanes. Oh aya. Teraskan.
Matak ulah dipakai monyah-monyah terang monyah-monyah. Tong dipakai poya-poya waktu tepa. Lamun urang di ditu ngan ukur ulin, ngan ukur nempok pemandangan, rugi waktu, rugi harta, rugi tenaga. Cantang tu tahun hareup bapak kaditu deui. Leres teh. Bahkan kesempatan ieu terbilang mahal. Beh mana mahalna? Teu sakabeh jalma bisa angkat ka tanah. Maka keur jalma nu bisa angkat ka tanah suci kudu bener-bener sing jadi patokan, sing jadi niat, sing jadi tujuan hayang menang panghampura Allah, hayang menang ridho Allah. Ku jalan penghambaan diri. Nukat dilu hikmah dina ibadah haji pak. Nu kadua hikmah dina ibadah haji teh Pak Surkim sebagai bentuk rasa syukur. Naon cenah? Ai tadi mah sebagai penghambaan diri, ngabuktikeun urang teh hamba Allah gitu, ngawujudkeun urang teh hamba Allah, nembongkeun yen urang teh hamba Allah. Nu kadua, hikmah nu kadua teh adalah sebagai bentuk rasa syukur. Beh mana rasa syukurna? Yuk tinggali. Selama ini kita di tanah air salat mustaqbilal kiblat, di ditu mah mustaqbilal Ka'bah. Salila ieu urang berjamaah jeung tatangga. Betul Pastor Kim? Salila ieu urang berjamaah paling jeung tatangga. Di ditu mah bisa berjamaah jeung jalma saalam dunia. Berbeda-beda, punya beda agama atuh. Beda agama. Berbeda negara, beda suku, beda bangsa, wakobailanya, berbagai macam suku bangsa, betul. Beragam macam warna kulit. Nah didinya urang syukuran teh Pak Surkim. Pak Surkim di dieu mah sakitu mah rada badag awak teh. Kaitung badag, jik haritu aya deui nu leuwih badag. Tibatan Pak Surkim. Pangarsa Pak Kiai sakitu mah meujeuhna rada teu wani nyebut badag aing. Tapi dugi ka Makkah mah aya deui nu leuwih badag. Pak Mas Winanto. Mas Winato, heeh. Mas Winato jangkung luhur di dieu mah asa pangluhurna, asa pangjangkungna. Jik haritu ka Makkah. Aya nu leuwih naon? Pak Surkim, eta abdi rumasa awak leutiknya. Rumasa awak leutik, ieu aing kumaha kitukeun hayang nyium Hajar Aswad Pak Kuwu. Pan eta jelema pak gelak-gelak coy eta hayang nyium Hajar Aswad eta. Ari aing awak nu pecek rek teh geuning. Kaos hayang bangkok jeung hayang kate gitu. Eta ngadaklo be beres salat asar teh nya. Carita ngaji aing kadongeng dusun. Beres salat asar carita teh nya. Bu kitukeun. Emang di maktab oke abi geus niat hayang naon, hayang ngecop Hajar Aswad. Ti peuting mula ge. Ya Rasul jajabkeun cek kuring, cek hate teh kitu Pak Surkim. Ya Rasul jajabkeun abdi hoyong ngecop Hajar Aswad, cek hate teh kitu. Bari sholawat teu eureun-eureun. Bari maca sholawat teu eureun-eureun. Ya Rasul papageun abdi. Jajabkeun abdi hayong ngecop Hajar Aswad. Pedah diparentah ku Gusti. Pedah dimuliakeun ku Gusti. Digeder maca sholawat eta di maktab. Caritana teh salat asar cicing dina sop K2 da kapihlaan teh geuning eta berangkat kuring eta padahal eta berangkat kuring jam 1:30 asa pangnaon eta lamun di dieu di naon teh lamun di Cikuya di Brebes di dieu jam aya jalma ka masjid jam 1:30 rek salat asar eta jalma geus jadi panitia surga eta haram jadah ieu lalur. Lamun aya urang Cikuya, urang Brebes di dieu rek salat asar jam 1:30 geus indit, eta geus jadi panitia sorga eta.
Tapi di Mekah mah hei punten naon cenah telat sakitu teh urang teh batur mah lohor gitu balik caritana teh salat dina barisan kadua beres salam langsung buriak jalma teh cok pan di ditu mah unggal waktu ge aya we salat mayit unggal waktu ge aya we salat jenazah eta teh di ditu mah batur mah milo salat jenazah nupang hareupanna mah nupang hareup komo hareupeun Hajar Aswad parebut eta teh parebut eta teh lah haula we cek kuring teh yakin kana kanyaah Gusti leumpad ka mana Ka'bah ngadoklop aing kos toke gitu kan atuh awak leutik ngadoklop dinu hideung geuning aing heuh aing kieu bela digigireun aya urang Turki haj min en cek aing teh heuh geuh bisa aing cacalakanan teh cok aing kepinteranan gitu haj assalamualaikum waalaikumsalam min en cek aing teh gitu di mana maneh gitu cek bahasa urang mah gitu cek min en gitu pan ai di madrasah baheula min aena eta teh aena di mana pan kitu baheula teh nadoman di madrasah teh Pak Hajinya aena di mana los gitu ditanya ku kuring haj min en Turki cenah urang Turki gede cok eta mas binato gede leuwih gede itu mah cicing hadapan tukang ngeunana ngadakol pede dinya uing teh si eta ngageser milu ngageser si eta ngaliwat milu ngaliwat nya si eta lempang milu lempang pokokna mah geser nepi ka geus deukeut naon nepi ka geus deukeut Hajar Aswad si eta blos naon nyium Hajar Aswad kuring tukang ngeunana si eta ngaleos kuring asup alhamdulillah Gusti nu agung nikmat syukuran teh bininya Pak jalma doraka kawas urang teh eta nu jadikeun dasar lain pedah mampu heupeut aja Pak Surkim ulah anggut-anggut tepuguh ya ieu meh eling maksudna atuh rek naon mayar aing ka mahal-mahal teh eling Bo urang nguatan Haji Surkim jeung Haji Tumini ulah ngarasa mampu hadirkeun syukuran Gusti abdi jalma doraka Gusti abdi jalma tukang maksiat abdi urang lembur cek paribasana teh kitu disumpingkeun ku Gusti ka dieu komo nepi ka tiasa naon ngecup Hajar Aswad abdi rumasa jalma doraka maka didinya urang maka itu gerek susuci syukuran teh lain berarti urang naon lain berarti urang tinyukuran nu geus ngandung harti syukuran urang di ditu sejak ngahirup-hirup hate supaya diri toleh syukuran ka Allah loba jalma malaweung tina nikmat anu paratos dibikeun ku Allah nepi ka leungit rasa syukur betul jalma nu tara syukuran mah moal tenang hirup sakaya deui jalma anu tinggalin rasa syukur moal tenang buktikeun can boga motor hayang boga motor tenang teu geus boga motor teu syukuran keneh mun aing boga mobil meureun moal kahujanan Gusti bayalah keri ge di dikersakeun teh boga keri geus boga mobil keri babaturan mawa kijang Gusti si itu mah kijang mun aing boga kijang deuh da teu syukuran hantem we ngukur nikmat batur ku awak urang mun mobil aing nu kijang meureun ada gaya saeutik betul batak syukuran Pak Haji mah nuhun tos diangkatkeun ka dieu tos didugikeun ka tanah suci da geuning loba nu teu sumping ka tanah loba nu teu dugi ka tanah suci itu Pak anu kasabaraha anu katilu anu katilu angkat karitu teh sejak ngalap barok menjemput berkah sarokaat di ditu
Sarokaat di Masjidil Haram 100.000 di masjid urang. Darajatna teh. 1 rakaat di Masjidil Haram Ibu Tumini itu 100.000 rakaat di masjid Cikuya. Masjid naon ngaranna? Hah? Al-Iman. Sarokaat di Masjidil Haram 100.000 rakaat di Masjid Al-Iman Cikuya. Mendaek eta ge. Lamun husu eta ge. Lamun mun bener mun make ilmu. Mata kudu make ilmu. Ibu Tumini pokona mah di ditu mah mangpang mengpeung. Naon cenah? Mengpeung di Mekah sok malah mandar kaburu arba'in di ditu. Arba'in teh berarti 8 dinten nya pangarsanya. 8 dinten. Pan sadinten sabaraha waktu? 5. 5 kali 8 40. Sing kaduga arba'in di ditu. Teraskeun mengpang mengpeung di ditu Pak Surkim ulah nepi ka tinggalin berjamaah lantaran harkat martabat darajat nate ketika orang sholat berjamaah di ditu sarokaat di ditu 100.000 di dieu sarokaat di Nabawi 1.000 di dieu itu adalah satu nilai keberkahan ngan Pasurkim kade ulah mindah rasa kena di ditu geus menang 100.000 rakaat balik ke tanah air Bapak ke masjid loba kena stok matak ulah aneh ce lamun nempo jalma anyar balik ke tanah suci tara ke masjid eta loba kena stok tah ciri jalma anu mabrur mah Pak Haji ciri jalma anu haji nak mabrur mah kebiasaan di ditu teh henteu robah. Lamun di ditu tara tinggal berjamaah di dieu oge sami. Lamun biasa di ditu ngajaga paharaman ihram di antarana hiji fala ropasa henteu ropas teh hiji nya anton kan anu ju ihram teu meunang ropas. Naon aya ropas teh? Hiji hubungan badan. Itu. Terang. Nya geus teu kudu dietakeun. Atawa obrolan anu jorok perilaku anu mengarah kadinya gitu seperti nyium nangkot dan sebagainya gitu nya meh karti maksudna ieu mah itu temenang itu temenang ropas nu kadua wala fusuko ulah pusuk Pak Haji naon pusuk teh ulah gawe pasik nyieun pamaksiatan di antarana teu pugu-pugu jukut keur cicing dicabutan ku Tumini tuman di dieu aya naon tuman di dieu aya tangkal sente atawa aya tangkal naon ku Tumini bari ka masjid teh bari ka majelis taklim dikual-kual piceun deui leuheung atuh laun sente lamun di dahar mah atuh ieu mangan ukur dikual-kual wungkul di ditu di Mekah aya jukut dicabut keur di Arafah teh atawa keur di mana teh dicabut atawa nyieun karuksakan teh maksiat teh Tumini teh cuman di ditu mah loba manuknya abunya japate teh cuk ngarebu di ditu mah di masjid teh tinggal di mana buah cukup aja cuk Tumini teh hoya nya teu meunang eta teh cuk ata cek Pasukim teh ketayap ditewak ku diasupkeun cenah jeung dibawa balik oleh-oleh cenah kitu papan si eta minta oleh-oleh tah anakna oh sabodo teh anak nama sabodo itu teu meunang pusuk ulah nyieun karuksak ulah nyieun ngaroga hala sato ge teu meunang nying sieunan sato ge teu meunang eta hoyah cek urang teh kitu teu meunang komo lamun ku urang dibaledog ai maraban mah pek wae eta mah ngan lamun nying sieunan nepi ka baledog itu kaasup pusuk wala jidal ejeung teu meunang papaseaan eta anu angkat salaki jeung pamajikan eta tah kawas sing sadar
Hanan. Hanan. Nana angkat jadi nu ani. Ayo kesaning Allah. Ulah nu lalaki ulah asa aing neangan duit. Nu awewe ulah asa aing capek. Meni hayang diperhatikeun lolobana mah ce. Eta teh gara-gara balanja. Kamari nuju abi umroh aya salaki jeung pamajikan pabaud-baud eta ti mimiti poe kahiji nepikeun poe katilu gara-gara cing gara-gara hayang balanja teu dianteur gara-gara hayang balanja teu sidik pan rek toab cek pamajikanna bapak anteur atuh engke kapan rek toab dang nyungkelid hatena nya baud eta ambek ibu tumini sadar betul-betul kaditu ti lain rek balanja tapi rek naon ibadah pak kaditu tuh rek naon rek ibadah jadi kudu sabar matak ilmuan naon cenah make ilmu jalma daek neangan ilmu pasti bakal loba kanyaho matak lamun hirup bodoh kudu alewoh kudu loba tanyakeun engke kamu tawib tanyakeun ka penanggung jawab hal-hal anu memang ngotak ngurangan kehusuan kasampurnaan ibadah haji tanyakeun gitu bo ulah disangka di ditu gogodan kade justru karena urang rek ibadah maka didinya di mana Kanjeng Nabi diadegeun panjina maka didinya bakal aya panji Abu Jahal leres matak mudah-mudahan sing salabar eueuh deui bekal nu kudu dibawa maknya adalah takwa fatazawwadu fa inna khairaz zadid takwa pek anjeun bebekalan eueuh deui bekal nu pangalusna kecuali takwa jalma moal bisa takwa lamun teu nyampak ilmu hayang boga ilmu kudu daek ngaji tatanya pek ibu tumini memeh berangkat tanyakeun naon nu kedah naon nu ulah naon anu kedah dijauhan naon nu kedah dilakonan amehnya adan beres atawa iya break cicing heula kumaha nu mayar ibu tumini asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha asyhadu an la asyhadu an la haula wala quwwata illa billah la haula la haula Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah salatu laka
rahmatika ya arham. Sepuluh menit di wios. Margi kirang sae lamun urang nabrak lohornya. Ya. Sok sanaos ieu pangaosan tapi lamun nabrak lohor kirang sae. Teu sregep katingalina. Tadi naik tabuh 10 kan. Naik tabuh 10 ayeuna tabuh 12 kirang 15 menit. Nah, tambihan 10 menit panginten cekap gitu tah. Margi katawis ieu rarai sadana parias gitu. Lulus nya season akhir urang tutup ku doa sadayana nya urang doakeun nu bade angkat, doakeun tatangga nu bade angkat, dulur-dulur nu bade angkat, oge kulawargi nu bade angkat, sadaya jamaah muga-muga sing salamet sadayana. Para sepuh sadayana hadirin rahimakumullah. Nitenan kana perjalanan ibadah haji hiji pangersa Bapak Surkim ulah asa bisa, ulah asa boga, ulah asa pinter, sadayana kersaning Allah, maka nu kedah ditancapkeun dina hate la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tujuan urang kaditu sejak nanjirkeun katakwaan supaya diri urang termasuk jadi jalmi-jalmi anu takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Saestuna jalma anu pangmulyana disandingeun Allah, jalma anu pangmulyana dipayuneun Allah adalah jalma anu pang takwa. Lain jalma anu pang beungharna, lain jalma anu pang kasepna, lain jalma anu pang luhurna pangkat, tapi jalma anu pang takwana. Maka lamun jalma erek nyuk curug jalan katakwaan hiji ku jalan ibadah. Ibadah bisa ku cara harta, bisa ku ilmu, bisa ku tanaga. Laras gitu. Laras gitu. Nu boga harta pek cuk curug jalan katakwaan ku hartana. Nu boga ilmu pek cuk curug jalan katakwaan ku ilmuna. Anu boga tanaga pek cuk curug jalan katakwaan ku tanaga. Ulah ngapaskeun maneh lantaran Allah Subhanahu wa taala mere kesempatan ka urang dengan adil teu diapaskeun ku Allah. Ku kituna seurang sejak masihan pangemut ka Pak Haji Surkim mengpeung diluaskeun rizkina, mengpeung disehatkeun awakna, mengpeung dijagjageun salirana, jasmanina, ruhanina, cunduk kana waktuna, ninggang dina mangsana, dugi ka waktos berangkat engke, semoga-moga sing sehat walafiat. Ieu terek salagu deui tadi nama, tapi da ilohor kieu mah teu ngeunaheun ce. Hah? Salagu deui nya? Nya. Supaya Ibu Tumini jeung Bapak Ruskim. Bapak Surkim, atuh hampura atuh ce. Heeh pan aing ieu geus ranyai ieu ce. Ieu teh tetempoan geus ranyai ce. Heeh pan aing di Ciamis berangkat jam 5 ieu can wel kejo-kejo acan. Heeh mata hampura bisi teu pati kaharti maklum ieu nu ngomong ge jalma lapar. Heeh atuh ieu si eta nu mencetan eta tah sarua meureun ranyai deui. Mangkat mangkaning Mang Ustad Mang Minato mah atuh bapana si Naruto. Minato bapana Naruto apa sih? Iya berarti si Naruto teh lain orang Jepang, orang Brebes berarti. Si Naruto teh pan Hokage ka-8 eta teh. Ka-7 nya. Hokage ka-7 goreng. Oh si Naruto, bapana Naruto aya di dieu. Goreng berarti si Naruto teh Islam. Gusti nu agung.
tah eta bab Naruto masa gitu anggeus nyanyi nya supaya pangarsa Pak Surkim Ibu Tumini dugi kana fase katakwaan darajat katakwaan moal dugi pangarsa lamun teu dibarengan ku lantaran lamun jalma amal teu dibarengan ku ilmu mardudatun latu balu waktu tara unggal poe ka Mekah harta tara unggal aya unggal hayang tara aya pan betul tara unggal hayang aya nyampak harta maksimalkeun meungpeung dugi ka ditu teang ridho Allah teang hampura Allah teangan barokah Allah hadirkeun rasa syukur di dinya mudah-mudahan dugi kana darajat takwa dibarengan ku ilmu pikeun urang nu can dugi yuk persiapan teangan ilmu amehnya ho kakuduan urang supaya urang teh ketika urang berangkat ka tanah suci geus nyaho kudu jeung kumahana syarat jeung ketentuanna geus nyaho lamun urang geus nyaho jongjon mantap nu can angkat jaroh sing rajin tatanya ka majelis ta ruang riung jeung ulam supaya hirup boga kanya lamun hirup urang geus boga kanyaho moal sasar teuing lamun hirup boga kanyaho minimal nyaangan diri maksimal nyaangan batur sakit deui lamun hirup geus boga kanyaho minimal nyaangan hate sorangan maksimal nyaangan hate batur matak lamun urang dieu daek salat ajakan batur sing daek salat urang dieu daek sedekah ajakan batur sing daek urang dieu daek ngaji ajakan batur sing daek eta teh sarua jeung nyaangan hate batur bo Pak niatan tekadkeun jadikeun hirup urang teh sing jadi pahala anu ngocor keur kolot urang Pak Surkim sedekah Bapak Surkim kahadean Pak Surkim sing ngocor aya keur bagian indung Bapak aya keneh Ibu Rama Pak teh aya sing ngocor ka makbaroh Ibu Rama nu kapungkur ngurus Bapak dugi ka sakieu tohagana sakieu mah dianggap sukses pepelakan saha Pak Ibu Rama kahadean saha Pak Ibu Rama anu baheula meras getih keringat dan air mata hayang anak galedek kolot boga anak 5 genep 7 kabeh kaurus boga 2 kabeh kagedekeun boga 3 kabeh kasakolakeun tapi kadang-kadang anak boga indung hiji teuing kaurus teuing henteu leres teu kolot ngawinkeun anak boga anak 2 boga anak 3 dikawinkeun ka anak batur dibikeun ka anak batur tapi teu saeutik minantu nu teu bisa ngurus mitoha betul anjir loba korban minantu ieu mah meureun matak dengekeun minantu ya doraka ka mitoha sarua jeung doraka ka kolot sorangan eueuh bedana yuk angkat pandanganna nu di ditu angkat pandanganna rumasa urang gede dosa tibatan kahadean kudu jadi kolot rumasa urang gede celak gede pi omongeunana daripada gede bakti urang kudu jadi Ibu Rama dugi kadanget ayeuna urang can bisa mulangkeun kahadean kudu jadi indung Bapak sakieu urang geus disebut aki ku incu tapi urang can bisa mulangkeun kahadean kudu jadi Ibu Rama sakieu urang geus boga incu geus boga anak geus boga minantu tapi urang can bisa jadi anak anu bakti ka Ibu Karama poe ieu penta ka Allah paparinan kasempatan pikeun bakti kanu jadi indung Bapak nu boga harta pe ku hartana nu boga ilmu pe ku ilmuna nu boga tanaga pe ku tanagana minimal lamun teu bisa nyenangkeun kolot ulah wani nganyeri kolot kuletah nepi ka kolot nyeri hate kuletah anak padahal anak bisa ngomong menang nuyun indungna baheula padahal anak bisa lempang menang nunuyun bapakna baheula nah aya geus bisa lempang berninggalkeun kolot sorangan cuang cieung batur cuang cieung batur pakumaha yuk penta ka Allah mudah-mudahan Ibu Rama urang salamet dunia rawuh akhirat
tungkulkeun mastaka. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Angkat pandangan Bu. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring nabi ka sawargi sareng guru-guru abdi ngiring nabi ka sawargi di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng pasangan hirup abdi ngiring nabi ka sawargi sareng putra putri abdi ngiring nabi ka sawargi. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajmain hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Allahumma ij'al hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan mutaqabbalan wa tijaratan lan tabur. Rabbana taqabbal minna a'malana wa taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Khusus kanggo Bapak Surkim sareng Ibu Tumini kulawargi Jembar Sohibul Bait. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ya Razak, Ya Razak, Ya Razak. Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, Ya Ghaffar. Ghafarallahu lahum dhunubahum wa nawwir qabrahum waj'al qabrahum wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Al-Mukarram Ustad Ahmad Royani Al-Bantani anu parantos masyan siraman rohanina. Pamudah-mudahan orang sadaya tiasa memahaminya. Hapunten ka para wargi sadaya jamaah ulah wakabubar aya acara halal bihalal nyata nu bade dipingpin ku
Bapak Ustad Yahya. Waktu sedang tempat disumanggakeun. Mangga ka para bapak ibu sadayana jabat tangan dulu ya, saling maaf memaafkan terhadap salon.